Ari itu nu dicekel ku si Raden naon nya? Teuing teuing naon euy. Naon eta maneh nyekel naon? Oh iya, ketepel. Paranti naon Den? Ieu meureun jeung nyolok bujur munding meureun. Nya bener nya. Lain imah paranti nembak manuk. Ku naon pelorna? Bisa ku batu, bisa ku kaleci. Jing alus euy nginjem atuh. Ulah ah. Bisi rusak. Anjing sia eh pelit. Nyieun atuh da babari. Heuh ningali heula atuh sia teh ih. Et et teu beunang. Et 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 teu beunang. Sia anjing ngalunyak. Nginjem Den sakedeung. Anjing koret sia ih. Atuh sia mah kalah diheureuyaan eh. Was ah labuh sia. Atuh tinggal nyieun da babari. Make tangkal naon ieu? Tangkal jambu. Pul neangan batu cobaan pul. Batu nu leutiknya. Ho piraku nu badag atuh sia teh. Oh, heuh atuh. Ari ieu talina make tali naon? Bisa ku karet gelang, bisa ku karet ban. Make tali kutang bisa teu? Moal, moal bisa. Oh, kudu ku karet gelang. Heueuh jeng. Jeng jeng sakieu kieu cukup teh ieu. Tingali. Mana pucukna atawa naonna? Naonna Den? Heueuh pul kudu pucukna. Atau jangkung kudu naik meureun ieu mah. Heuh kudu naik ieu mah. Heueuh da kamari ge urang naik. Kumaha atuh rek ku maneh jeng? Teu bisa aing mah. Ku maneh we pul. Heueuh atuh ku urang we lah. Malah dua pul jeung urang. Heueuh meh teu parebut. Tuh tuh tingali Den aya manuk piit urang bedil kadi lah. Pamaokeun batuna buru ih. Loba sireum jeng euy. Ieu. Jempe heueuh tong bebeja ka si Epul. Nah ari maneh kalah ngala jambu eh. Eh hayang embung maneh. Oh, heueuh hayang euy. Heueuh jempe atuh manehna ih. Moal kapanggiheun kitu. Heueuh tong gandeng manehna. Heueuh atuh. Pek sia goblok keur naon eta dieu. Pul pul aya bogana pul. Bae atuh da moal naon dalin maok ieu. Aing ngala jambu ieu pul. Eh, sia Bae aing ti heula nya. Pek sia goblok. Sia kalah maok si jeng eh.